Tak datang Nabi Musa teh eta. Begitu balik deui jadi hirupkeun deui tanu tadi teh. Jaga sang jadi saksi. Dibawa kali itu dibejakeun bahwa faktulu anfusakum, harus membunuh diri tobat. Sebab ieu geus musyrik menyekutukan Allah bari ka anak sapi. Kayak udah yang diterima tobatna eta cenah. Akhirna Allah ngirim awan hitam gitu di Bani Israil teh eta. Eta teu puguh-puguh masing-masing saling berperang. Dan orang yang menyembah sapi itu mati semua. Dibunuh ku baturna keneh tanu teu nyembah teh. Dibere kitu bae gitu gua. Beri tangkang tong bari teu kadeuleu poek. Eta kabeh nu tadina nyembah sapi teh paeh kabeh. Dibunuh ku anu teu nyembah sapi. Lalu cek Allah enggak Musa nu paeh ku aing tobat diterima tobatna dengan paehna nyana gitu. Jadi paeh syahid. Nu hirup ku aing diterima tobatna sok geus nurut kana perintah aing paehan pan itu menyembah gitu. Nah, maka ini salah satu ini berat gitu ya dalam agama kita apa maksudnya syariat urang Kangjeng Nabi eueuh nu kieu. Maka eta mah spesial bagi umat Kangjeng Nabi mah teu parah. Zaman baheula mah tobat kudu maehan awak. Kuari mah coba umat Kangjeng Nabi mah kabeh jadi departemen pertobatan. Istighfar ngampura dosa, salat ngampura dosa, puasa ngampura dosa, sedekah ngampura dosa. Wah, ngampura bisa ngampura dosa. Baheula mah ditujukeun langsung. Wallah, dia cara kudu kieu. Wah, paeh. Orang umat Kangjeng Nabi pangeunah-ngeunahna. Maka disebutkan lagi spesial. Semua bisa jadi lahan untuk pengampunan dosa. Ibadah naon BG dina umat Kangjeng Nabi mah. Tapi umat baheula teh macam Bani Israil kieu dosana kudu maehan awak. Akhirnya 70.000 orang yang menyembah sapi saat itu mati semua. Paeh. Tapi paehna jadi paeh syahid gitu. Jika Allah geus Musa eta nu paeh ku aing dihampura kabeh dosana. Nu hirup ge ku aing dihampura. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahratan fa akhadhatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun. Ieu tadi teh ya. Ketika nyana ngomong ya begitu Nabi Musa eta teh. Satu riwayat mah tadi gitu. Jadi datang nama Musa ngawa 70 jelema untuk munajat ka Allah tobatna kudu kumaha. Saya si 70 ieu mentah hayang nempo Allah. Dipaehan ku Allah kabeh. Cek Musa hirupkeun deui tah hayang nyaho aing mah hirupkeun deui. Cek sapali mah ieu terjadi setelah pembunuhan teh. Setelah pembunuhan yang menyembah sapi teh geus paeh kabeh nya. Dan Nabi Musa teh munajat ka Allah. Terus mawa 70 jelema pilihan itu jadi pilihan lah. Jelema pilihan kos kitu komo nu teu kapilih. Ku bangkawara. Ngomong tuh di ayat ini aja. Maka bahasa wa idh qultum ya Musa tuh. Ketika kamu orang Yahudi Bani Israil ngomong, "Hei Musa," kan Nabi ngomong arah langsung, "Hei Musa." Gitu. Ku parah sana. Kan orang mantep gitu kan? Orang maka Rasulullah curhat. Bela Sayyidina Muhammad gitu kan. Iman langsung, "Hei Musa." Sakitu kan Nabi eta pilihanan atau kamu luntur. Nah, menurut satu riwayat mah itu terjadi setelah pembunuhan teh. Munajat ayat 70 dibawa didakwakeun ku Nabi Musa yang hayang nempo Allah dipaehan kabeh. Nah, ini semua terjadi dalam perjalanan menuju Baitul Muqaddas. Maka kuari ngomong tanah yang dijanjikan teh eta beureuh tidinya asal. Sehingga mereka mengklaim bahwa Palestina eta tanah leluhur mereka. Padahal diceritakan kita ke hayang Palestina teh nya ngefair. Sebab Palestina ya tepat. Di Baitul Muqaddas geus ditempatkan ku bangsa Kanaan saat itu. Sina perang, sina jihad. Terus Musa mana kayak itu duaan kayak mus parah kawe ditubuh kan kayak itu. Mungkin lu perang. Aduh, eta. Aduh, pokoknya mus parah Bani Israil eta. Jadi kan untuk menuju eta, menurut sebagian mah itu adalah bukan Palestina tapi Jericho. Suatu kuari asup karena daerah Palestina. Disebutkan kota tertua di dunia. Tapi pendapat anu paling sahih mengatakan bumi yang dijanjikan itu ya Palestina itu, Baitul Muqaddas eta. Maka eta mah atuh geus aya ti dituna ieu moal eureun moal. Nya atuh misalkan
agak tiis-tiis jahe mah bisa ngepas deui. Tapi ka kiamat tuh gitu banget. Geus dicap geus anu geus kitu. Mengklaim eta tanah nu dijanjikeun nya eta. Pada dulu leluhur mereka Israel itu ya Yakub itu di situ. Kita kalau tadinya, tapi yang tadi kita hanya sekedar datang baik, kudu berjuang, cokot gitu. Sekedar jadinya nggak saya penduduk nak kuari dikuasai oleh bangsa Kanaan. Tapi sih berjuang umum gitu. Malah ngomong lagi itu, nggak mana mereka itu. Ilhab anta warabuka gitu ngomong lagi. Enggak ya udah Musa, kamu aja sama Tuhanmu sana perang, nanti kalau udah menang kami bawa. Aduh, nah tengah lunjaknya. Aduh, aduh. Lah dibunuh yang 70 dihidupkan lagi oleh Allah. Nah itu nikmat. Geus paeh dihidupkan deui. Paeh bener ya. Memang banyak tafsir tentang paeh iya, tapi paling masyhur mengatakan paling sahih ya paeh bener gitu. Yang menyebutkan itu lain paeh eta, paeh hate maksudnya. Paeh hate. Ya, dibunuh pun lain bunuh bener bunuh itu lain jadi sebagai tafsir maksudnya ya bunuh hawa nafsu na bunuh nyembah sapi teh ya 70.000 tuh jelema paeh terus dibawa kok berjalan terus untuk menuju tanah nu janjikeun teh kan datang di suatu lembah ngaranna Tih padang Tih didinya teh ngatur strategi bahwa engke orang asup ka ditu ngelawan orang-orang Kanaan untuk merebut tanah leluhur kita. Tapi sararieun pengecut. Sehingga Nabi Musa dina ayat surat saja menyebutkan Gusti geus lah ari kieu mah kula jeung Harun mah geus endek apa bebas banget maksudnya mau ngurusan dia gitu. Saya dan Harun geus ngurusan dia teh jalan rokos karya saya di ieukeuna gitu kan. Tapi cek Allah ya Baitul Maqdis haram buat mereka selama 40 tahun. Jadi Bani Israel 40 tahun muter tidak datang Kak. Baitul Maqdis. 40 tahun di padang pasir muter-muter bae. Jalan ka dieu pun ka dieu deui, geus leumpang ka di dieu deui. 40 tahun. Gara-gara dosa eta teu nurut. Jadi kata imbang itu urang gitu. Kata limbang di dieu nyampe. Tapi tetap kok di rizkian. Mun aya panas, ku Allah dibere awan, ulah kapanasan. Wa zallalna alaikumul ghamam. Terus kadaharan dibere ku Allah, manna wassalwa. Manna eta cenah seperti madu. Mun isuk-isuk narempel di batu. Dicokotan ku nya dijieun jeung cai diinum. Unggal isuk. Eta pertama, kuari loba cenah daerah Turki, Yordan loba. Jadi okos getah narempel di tatangkalang, di batu-batu gitu. Eta rasana amis cenah. Terus madu. Jeung salwa sejenis manuk puyuh. Manuk mun ngadege-gadeg nya paeh. Manuk puyuh kan? Manuk puyuh mah mun narnak puyuh ulah gadeg. Moal angkat moal. Moal do gadeg mun bang disieunkeun ku tukang puyuh kan eta. Sejenis manuk puyuh tah. Dibere eta terus ku Allah di rizkian bae. Henteu neangan datang sorangan manuk tinggal lewat. Pencit belum. Tapi saya gitu ngisi bere nikmat ngeunah ge kulo min thayyibati ma razaqnakum dahar kumaneh ta ulah zalim. Tetap bae zalim. Ngomong ka Musa atuh aing ieu asana bosan amat hari ieu deui. Minta kene bae di Israel. Padahal eta makanan anu paling bagus, sehat gitu. Daripada kebiasaan mereka tuh makan kacang-kacangan disebut justru itu bawa penyakit. Diganti ku Allah ta. Kata 40 tahun itu sengaja kata ulama supaya ganti generasi sebab Musa geus pasrah. Geus Gusti ari kos kieu malah kula jeung Harun maneukeun kelos bae sabodo moal ngurusan maka tendang di padang Tih selama 40 supaya ganti generasi sebab generasi anu dibawa ketika selamat dari Firaun itu udah enggak bisa diandalkan. Kita perang embu. Maka ditunggu 40 tahun supaya jadi ganti generasi kakarak diajak. 40 tahun. Maka ketika diajak itu, nabinya sudah bukan Musa. Ketika berhasil merebut Baitul Muqaddas, nabinya geus Musa, geus maot. Harun geus maot, tapi nabinya adalah salah satu pengikut Musa saat itu nyata Yusha bin Nun. Yosua lamun eta mah. Yusha. Nyana pimpinan nabina saat Bani Israel
berhasil merebut Baitul Maqdis. Katanya aya mujizat deui ta saat eta teh. Jadi di ngaranna teh geus tereh menang, jadi gencatan senjata teh lamun matahari tenggelam. Geus eureun perang. Tanggung geus tereh menang ya. Ditahan ku Allah matahari supaya ulah tenggelam heula. Supaya tungguan Yusha dan pasukannya menang baru tenggelam. Aku hese-hesena Bani Israil tadi disebutkan ku Allah nikmat-nikmat teh supaya ingat mun teu dikitukeun baheula kolot-kolotna moal aya maneh. Mah kuari maneh kudu eta nyata ngaranna kudu nurut itu iman ka Kangjeng Rasul. Masih panjang kan ya cerita Bani Israil. Gasang naon pelajaran ka urang. Pelajaran ka umat Kangjeng Nabi, ka urang kabehan teu ulah kos kitu da jelema teh. Geus didorong itu daek maju gitu kan. Geus diberi nikmat macam-macam tidak bersyukur malah ngerasa kurang bae. Diberi kadaharan ngeuna mentan saja. Eta nu dipilihkeun ku Allah kan yang terbaik pasti. Kenapa ingin ganti gitu loh. Katakan di kehidupan sehari-hari ge bisa. Kadang-kadang orang geus dipilihkeun ku Allah, tah sia jadi kos kieu. Ya yang ganti. Yang robah. Akhirnya pan pilih-pilih sugan urang leuwih nu leuwih gitu kan. Koteplak urang nu pecat. Itu cekolotelin. Yang nu leuwih ternyata menang nu pecat. Ya ulah supaya ulah kos kitu syukuran intina mah kudu syukuran kana naon bae nu dibere ku Allah. Ulah kos Bani Israil loba teu bersyukur. Tapi sok sayang kitu ya Allah Rahman Rahim dibere bae ku Allah. Supaya jadi pelajaran. Kabeh ge cerita umat zaman dahulu itu untuk pelajaran kepada umat-umat berikutnya. Wa idh qulna dukhulu hadhil qaryah wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma inna wa inna syarri nafsina Allahumma qina bi nawla mazayyana bil khalim wa karbi taqwa jamila bil afiyah Allahumma hadina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin siddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqan wa dzalikal fadlu min Allah wa kafa bil alima rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin bismillahirrahmanirrahim subhanallahi wa bihamdihi